Cek, rek milu moekeun baju lah. Dinten abi mah teu pati kapoe. Jadi sok bararau baju teh. Pinuh cek gantarna oge. 2 minggu pantai nyeusuh. Jadi we loba poeanana. Aing mah. Cek, nu HP sayuran lah. Kulkas abi teh huru. Pinuh kulkasna oge. Geus dieusian pan tadi. Geus teu bisa ditendeuna dina naon. Aing mah nyaah ieu sin peot. Da kumaha deui atuh? Piraku kudu dijajal-jajal. Heeh, kendaya tuh Cek, ari teu bisa mah. Cek, minjem HP lah. Keur naon? Keur motokeun kue. Abi rek dagang. Kamera HP abi mah pan butut. Urem. Da eta meureun make HP-na nu murah. Uru atuh Cek, minjem. Puguh HP abdi geus teu beunang dipake moto. Aha. Geus pinuh memorina. Eueuh mah nanaon teh pinuh we. Memori pinuh, gantar pinuh, kulkas pinuh. Mun diketempo pisan umaingna teh. Lain umaing. Atuh mun tempo yeuh. Karena heueuh ning nya pinuh. Nya cek abdi oge. Atuh Cek, ngarah teu babari pinuh mah make Terabox we. Di Terabox menyediakan penyimpanan 1024 GB secara gratis. Jadi, kita bisa menyimpan semua file yang ada di handphone kita di Terabox. Gini cara simpannya. Buka Terabox, Klik tambah, lalu klik juga video. Lalu tinggal pilih deh video mana saja yang mau kamu simpan. Tekan unggah dan video kamu pun otomatis tersimpan. Tuh, gampang kan? Video yang sudah kita simpan bisa kita tonton kapan saja dan di mana saja. Kita juga bisa membagikan file-file besar yang tersimpan di Terabox. Pokoknya dengan menggunakan Terabox, kita tidak perlu khawatir lagi memori HP kita penuh. Yuk download Terabox sekarang. Cek, Naon deui? minjem duit lah. Eta kadang nginjem duit mah hobi. Buru atuh Cek. Ngagampangkeun we ceu mah. Lu kamari oge geuning can dibayar keneh wae. Atuh teu pira Cek nginjemna oge. Tong sok nyapirakeun. Komo keur kayaan teh boga duit kieu. Tuh dompet ke karosong. Heueuh ning karosong. Suganti si dompet ge pinuh. Beungeut.